Rumah haji ya euy. Ah, ripuh co euy. Rumah ieu nya euy. Banget banget tong sok dikitu-kitu banget geuleuh. Naon atuh kieu da aman kieu wae di dieu mah. Banget geuleuh banget geuleuh tong dikitu-kitu. Anci mah balik co. Mah balik euy. Astagfirullah tadi. Ieu euy. Ieu cep sanu teh lain euy. A drawing, iya mah a drawing apal. Banyak orang saat bor, ey. Mau balik, ey. Nurutan pisan batu. Oh, siap. Tuh, naik, ey, naon dirasa, iya. Naon sawar. Hah? Ik naon iya. Tuh, iya dah cina sanud, cina PK, sanud, PK, cina. Wow, PK keun. Sakali we nya. Celah. Ci. Kok kembar juga? Kok sama juga? Ah, anjing. Bontok. Teu ripuh coy euy duh. Aing mah. Kok kembar juga kah? Hah? Kembar juga sama Bang Sanud. Teu lain. Tapi kok sama? Apakah ini yang Sanud, guys? Acay. Coba pakai kopiah juga. Kopiah tah. Oh. Sama, guys. Paling coy euy. Angsah lah anah, diomongin ah. Ayam bumbu hijau. Yo kumaha? Oh bos. Nah, so kumaha hayangna? Nah teh ieu lu taraiping PK jeung obos cina. Jangan pakai bahasa Sunda, enggak ngerti. Kita enggak ngerti, pakai bahasa Indonesia aja. Bentar dulu ya. Dinda dan Dita, bentar dulu ya, saya mau PK dulu sama ini. Oke. Obos sorangan, cina tuh, obos sorangan, PK na, cina. Mau bener, iya baturna can iya kelir kira-kira so. Oke, turun kita ya. Ya bentar ya. Assalamualaikum. Salam. Ah, ayo mah. Urang ah bisi bisi di lana. Sok mau mengunawar di orang mana sih emang di mana orang Tasik. Tasik Singaparna Cigalontang. Epitamala terang tuh Epitamala. Apa? Nah didinya. Cik tarik euy sabula euy. Lain tarik-tarik gimana atuh ngobrol we atuh deui ieu mah. Oh siap sok. Aya mengunawar pesantren tapi abi pesantren Kalong. Oh. Cik. Bisa selawatan, Cik. Kang Adeng. Teu bisa. Palas. Tak nah, ketumpuan urang. Make yang make kopeh leleh gitu. Da ieu, udah urang sok salat make ieu urang mah. Oh, bener. Demi Allah tah. Asli urang sok atulaan tah ku urang mah euy. Ya omongan euy. Pakai nih. Nah, gitu. Gak sadar, tepak. Cigalontang mana, Cina, euy? Anjay, euy. Lah, Cici, katanya, kan, harusnya lu gempel. Lain gempel, kia, dah masuk kia, kebiasaan kia. Cici, so. Ya, nanya, tuh, kau orang nanya, naon gitu, atuh. Ayah, tadi Bandungnya di mana? Orang Bandungnya. Bandung Kabupaten di Cibonewa sejarah ya, pernah ke Bandung pernah iya gak di Bandung iya gak oh masih di Bandung kerja di Bandung di Dago Dago bi orang tidinya bi wah bohong ah asli orang di mana yes ulinan biasa we nyin konten bi
Lain dah, Pak Haji ge we terangkap Pak Haji ye nu nu ye LED Bandung. Heeh. Nya kan ka dieu penak nya abi. Ke cina ye cina urang ye cina ka ditu cina. Urang urang silaturahmi cina. Pak Haji Bandung mana? LED LED. Heeh, da ku ama sok disebut Pak Haji. Oh, heeh. Nya. Berarti kalau jadinya naon pake munawar munawar tong munawar naon biasanya di buat naon kan munawar teh jadi Sahrul munawar gitu ngaran mana Sahrul oh atuh da kan cek yo bos cek cek teh Mei ge cenah kasep kene abi jeung kabogo abi mah cenah ngaran mah Sahrul ngaran yo oh aduh asli sok didinya oh bos naon ngaran asli na bos hei jadi ya Sahrul ngaran asli oh asli asli Sahrul naon ah Sahrul naon Sahrul munawar naon gitu itu terjadi ah cik terjadi cuy tapi kolot didinya nya bro nya kolot mah didinya mah kelahiran 2002 ngorake neh 2002 didinya sarua ngarana cina nying tinggal sarua cina nying maknya ah oh Sahril ngaran urang Sahril oh Sahril Sahril naon Sahril Munawar Aji gua bare. Gua lo aji tayang aing gua. Tayang aji gua lain lain sari mana mana lain. Sari Richard. Piceun cenah euy. Aing si Mang Black ka mana si Black Naga? Aya si Black aya aya. Oh. Ah, ini. Adim ya Allah ya Allah. Kuro teh da mane bisa kuro asli? Teu teu bisa. Selawatan selawatan usah sekali weh. Selawatan goreng euy duh. Mo bae sekali weh tuh mini sekali weh mah. So. Teu bisa sanu deui. Mae bisa selawatan urang. Hah? Anu ieu nu nu mana nu anu umi lain anu ieu nu ilahi tam apa eta teh ilahi tam eta teu bisa euy eta mah euy mah anu bisa bae mana so selawatan euy kumaha nya euy teu bisa asli ah euy euy naon euy atuh ni ah kapan kamari geus dicap ku si Ablek ge ieu mah cenah sanud ieu kasual ieu mah cenah sanud ngaji santri cina nggak balik ah tak ketempuan kia borda ayo gue juga sanud juga sanud ayo dititah salawat tuh bisa aing teh tapi dia harus bro itu ayo bet ayo dia gawe naon itu dia bro lesehan kom juri oh ya lesehan kom juri gitu tak iyo iyo ayo iyo iyo lesehan pokoknya tak Eh. Wah, Mang Jokar. Kumaha da, Mang? Alhamdulillah sae. Selalu. Nuhun. Ya, Mang Jokar. Wo. Kae eta lukisan Pak Haji. Oh, nya itu. Amang ngatuh ka dieu, ah. Oh, nuhun insyaallah. Oh, dirinya eta lesehan gitu eta teh. Hah? Lesehan, lesehan. Lesehan, lesehan. Biasa we pelayan sama pocong karena itu nih. Mau pelayan si Afrika dia digarawe ka dieu gitu di are sukeun. Matak jadi ieu. Teu jadi nya bagian naon jadi nya? Masak, masak. Masak. Bisa masak. Ya, diajar, diajar, diajar. Bagian naon jadi masak naon, Bro? Biasa we nu meuli bangsa seblak kan seblak bangsa sop igang kan itu nasi goreng. Ya ayam berarti.
Ini panggilan ini kan iya euy. Ya turun, ya turun gitu turun buru. Sok atau bisi bade pek anjing sanes? Ente cuci ngela bro, iya orang can nanya nanti karena ya pengdian mau nanya lebih dalam karena kan mau nanya lebih dalam ya siap gua kamu bro? Hah? Alhamdulillah. Oh iya kamu ngomong itu? Iya, jadi setahun itu can balik Bandung awalnya mati Purwakarta atau Kobolu bismillah terbalik ta. Ayah gawean di dia langsung ke dia sepas lawan pas pokoknya makan pepersiban pas lawan Bali jeng semi pindah jeng balik ke dia ke kara di dia weng dulu can balik-balik ya ge. Berarti dirinya masakirana ngahalangan karena ayana Persib nukut nulain diakun gitu kan ayana mah oi menepi heula oi di dendana gitu tanpa penonton. Oh ayana mah jadi ada rindu yang harus diutarakan teh nih balik tapi dirinya Persib parah pokok rupanya oi asli asli dah tingku naon dah resep ke Persib teh. Pernah ke Tasik ke mana? Waduh, ke Tasik sok ke Ciawi kadinya. Oh, ama Singapana ciga lontang dah. Kadinya orang bawa mah minang katanya ke Cipulus apa? Cipulus? Oh. Oh, didinya. Pernah orang kadinya ulin, ulin. Oh. Karina TikTok cenah. Oh, ini si Arisna, wah, ini kemana si Arisnya? Si Aris apa? Si Aris kau si Aris? Abenet aku na, cina. Benet. Cigi bisa ngehewat tuh, ngehewat setik. Itu lain. Aduh, akar, ya Allah, ya Rob, ibu Mustafa. Allahu Akbar. Ma balik. Neng. Teme, kemarin nyariosnya, jujurnya kasih kene abinya. Aku lagi mau nawar. Nih salam baktos abi munawar. Ya salam baktos. Nggak balik cok. Abah Jilun ke mana Timo? Bang Blas, Bos DRB, teing. Atur nuhun Brodak, terima kasih banyak Brodak, terima kasih banyak semuanya tiping Pak Ketua. Oke merah. Ayo, TPM. Tapi mun milih putih mah putih anu luhur teh Mimi. Anu ieu mah caketreuk. Timo. Makan kemari ge PK di Meme, PK teh Meme. Nya cenah kasep kana abi cenah. Tuh teh nyario. Parah sih teh, itu sih mah parah. Coba gera dilepas ieu na. Dibuka gera. Kikian, cek aja kikian, koplok. Ma. Ya. Ya. Wah. Ma balik kan. Koplok siapa Jilun, adik. Pernah hadir, siap. Tempe, nah aja bisa kembarnya. Memang kan di dunia teh, 7 kembaran. Oh, duka bapak si Sanud sok nyaba bagelah ke Tasik. Merenut pernah dagang di Tasik, kolot. Tuh anjing is yo bro. Oh, bisa pernah. Aing mah soalnya mun pernah mah ya. Ya mah lah, ini mah baik wae. Tara mah baik cicing. Oh, henteu teu pernah gawe di Tasik. Teu pernah gawe di Tasik. Tuh teu kongsi. Oh, bapana si Munawar, pikeun ngorana ulin di tempat di sanu dia mah. Dagang seng. Bos DRB, terima kasih, Pak. Tampan ini ngukur ke kasep si Brodak.
jual bal, segel, impor Jepang, Monkey, Ikawa, Daimek. Wow, kadai mah wow. Oh, anjing Asia juga wow, jeung naon teh mekuna ieu. Sia teh. Si benar teh ai mirip-mirip ka Sanud. Ai ngobrol-ngobrol ka Iting ieu teh. Coba ulin anjing si ieu si Aris. Naon gitu? Ngomongna teh kitu we, mah bae si eta we deh deui. Sanudung asli mana Mang Timo? Ya pasti iya, tapi mana mana coba? Aduh. Sanud rada geber saeutik mana eleh bodas jang euy setilep. Anjing efek teh aja jam siang goblok. Malah albalik, mabalik ah. Allah akbar. Dari hadir siap. Init kaya. Temen, harus ke mana ya temen? Abi turun heula bisi bade PK. Udah anjing temen, udah anjing temen, main mana jeung Sanud gabalada. Eh adi lanjut. Udah anjing temen, main mana jeung Sanud. Ngeus bieu. Atimong cicing sok. The power of kembar cicing kuat banget. Astagfirullahaladzim terbaik. Guan lah, wesi kaya. Hormat para ketua, absen ketua Pak Abai, aman. Aka nyerang, teu mungkin euy. Aman. Aing mata Korea nemu di speaker. Euy, ah ngen tetep euy kabeh euy. Ah. Oh, kalem, namar deudeun. Deudeun antik ya mana kalem deudeun. Adukeun teh memeh udah gula tetepna. Gas atuh. Mando saya ambil alih untuk seluruhnya. Mane ngomong atuh tetep rak gitu atuh. Tetep bordak. Cuma anjing sama tempeng keletik. Siap woi tep burak tep. Gitu tuh bro. Tep. Mau menyerang cereng pertama. Sakit aing tadi. 2x5 keluarkan kali 5. Ya, kam ya. Anjing. Oh, saya euy. Jadi si mau kok ayam kok. Abai, aman. Tep. Mau dikin mun adikin. Moga ayah sih euy. Mun Jarot. Kali 2 guys. TV lain timo mana aja TV serius naros bios. Dimawaran. Curiga abi mah curiga Bapak Nasanud pernah damel di Tasik. Syarat sudah hiji. Pernah gawe di Tasik ya. Wes satu dua hiji weh. Allahu akbar pirakeun lemah jelema sakitore ah. Dere. Teman-teman, nice atimo. Mong sadarah tara bener sok carekan adi teh atuh sanud sih teh ngaji teh gitu koplok. Ini sih mah ini pengaruh geblek sih mah. Geblek gitu ya. Eh bedak sih orang nyeri pisan euy kieu kali 5. Subhanallah Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lajeng ke dua. Lain upin ipin mah umpan yang kuplung. Tepo. Lebet pas di RB. Tep guys, Arif Adunun. Ayo leh mau ngomong TPP, jadi ngelawat iya mah. Masuk. Yap, ya, nun ya. Nying, aing duksa, pada RB. Ah! Ya, eh? Ya, Arif. Oh. Udin, idin, le, lain, cipung, cipang, ya mah. Cep Sanud dan Cep Cangcut anjing. Astagfirullahaladzim, TPP, isi koplok ngebut kena cangcut. Tapi pun muncul berapa? Ah, ningali typing dia mo, aing mah goblok dia typingan emang kitu nawar itar barang lagi. Lain pung, pamun nawar teh meda ya kemungkinan ya ieu ngonten bareng halus. Jelas atuh tun typing cenah kasep kene maneh cenah mun nawar tuh jelas jelas. Kasep didinya aing teh bisa mugrom didinya teh. Nya kapan acek si Abah ge, si Abah Jilun. Heeh. Mah cenah kasep kene maneh cenah itu geus kolot cenah jeba ieu cenah. Kolot maneh tuh bro urang 2005. Anjing 2005 cenah euy. Anjing gitu itu goblok dari alam aing mah. Anjing. Bro. Anjing. Akan nyerang euy hampura Pak. Timo teh eta maksudna da jalmi eta teh. Oh. Mau bikin jumpai kajing sabi ya mau? Ding si Iting. Nges baradag aman mau RI mah heudak nges baradag oknum di. Nges aman terbaik ketua ampura.
ini itang nut. Kolom-kolom di luhur perta panopal hampura panopal aman. Awal emane ku perkudu eleh wae ieu. Tenang, tenang. Anjir. Geg tenang. Kuna mah matak mending aing kudu di unfollowan kitu anjing sisa nu dukara di teh mah teu parasea pe ka teh kudu pe kana jeung urang mana nut. Kalam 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 kalam. Malaysia. Kudu jeung Malaysia wae meureun. Tah. Nawar ganyel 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 ganyel. Oh, ganyel euy, ganyel euy, ganyel euy, ganyel euy. Ganyal, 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 ganyal. Bumira. Masih RB, Tehan-han. Udin, ayo. Udin, ganyal, ganyal, ganyal. Oh, ayo, guys. Ayo, ayo, ayo. Cuk, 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 ganyal ken, cuk, cuk. Teh, mei. Ih, dah asup pada RB. Ayo, ganyal, ganyal, ganyal. Ih, dah asup. Ganyal, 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 ayo, ayo. Asup, asup, ayo. Pada RB, asup ken. Ayo, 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 ayo. Koplok, ngeplos kabe, pang. Koplos kabe, pang. Yeni, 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 siat yang ngebut chat, yang ngebut chat. Yeni, putra. Ane, yeni, ku naon, teh. Ane, hati mah. Lain, teh, meme, iya, gua nak. Pung, ayah di dia, pung, mana butuh, teh. Yang ngebut chat, yang ngebut chat, awe, tok perut, nih, menibadak, sih. Astagfirullahaladzim. Cager, munuk itu, teh, anjing, siksa, ku sadia, teh, koplok. Rojok, itu, kuliang, eang, pusing. Punishment, punishment. Pung aurang diadu pung lawan Malaysia pung. Lah lah lah, lah punishment, lah punishment. Teme, teme, teme. Teme punishment gitu teme. Wae gitu adik. Dah gitu genah karena cerita sok. Ya anjing. Gawe, urang geus kabar Kiki tuh gawe. Gawe. Dah. Awak saja. Ada si kakak. Oh, masih ada tempatnya. Cager, cager. Jawa Malaysia, kau bilang astagfirullahaladzim, cager biar ge, astagfirullahaladzim ya Allah. Biar dijawab, aduh, asanud. Emang ada serengnya lagi yuk. Biasa dilanjut raga, raga. Siap, siap, siap. Cok, cok balikan deh atau balikan deh. Balikan deh, eh, sabenitan cah, cah mulai. Awal cager. Cager, cager. Oh, di lemur, aman, di lemur. Aman, aman, aman. Itu naon lemur? Usum iya, naon ngerti lah. Lege. Lege. Nah, naon lege, rusuk diharakan gitu lege. Oh, di pais, di sepan. Buki, mana yang kena lagi dah? Orang dia mati baru. Iya, Buki. Ayah ke mana wae gitu kan? Ya, ke mana wae? Mama naroskeun gitu. Aji kok belum. Ya, apa sih tuh sanud? Atau sih adi sih nanya teh? Ayah, biasa ya marang tahu pan atau ngaran tahu dengan warga. Wih, ah. Kenapa wih, ah, ya? Mama lagi anjing. Ya, uli ada ga? Ya, bade uli ada ga? Siap, siap. Buku. Dalam nun atik eta asanur nya. Abi bade tu. Abad, abad. Siap. Ya. Timo teh meme nun nya. Siap. Assalamualaikum, sehat-sehat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sadayana. Pung hayang ngaduan itu pung lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, gelis, bager.